Bang Jul di Padepokan Pasanggerahan Paduraksa Soreang. Pas kawirun. Pas Bang Plas. Badan tingkung. Badan ngarona. Nah, ieu teh pas ngurek. Abi mah asep bancet. Par awi kaduruk, aya awi kaduruk. Lepat bae deh aduh. Namun benten. Ieu teh sing aing si aing. Abi gitu. Abi ngaraja itunya pas buka itunya. Tah eta hareupeun eta nu ngalewat tukang ieu tukang SS anu ieu teh anu kos kararota tapi anu dipanggul. Oh, tukang es dipanggul. Nya kahareup kieu ini banyak ngaraja teh SS nya pada kitu aja. Bahasa di Ciwidey pas ngajeng pas digebros kan. Ada mangkeun teh eta raja jadi raja onta. Rajina Gaji. randa anak hiji jadi hiji, aduh doriat. Bismillahirrahmanirrahim. Sampurasun. Rampes Dulur Getara Pasundan, pernah kali sareng sim kuring dan Jatika. Dina ngerti abdi tanya lira. abdi Bang Jul di Padepokan Pasanggerahan Paduraksa Soreang. Di sarengan ku Bang Jul di Pasanggerahan Paduraksa Soreang. Artinya Bang Jul teh salah sawios namanya pelaku paitunya. Mohon. Pelaku upami ya nama istilah ini nama budayawan lah paitunya. Mohon. Enten anu ngamulai budaya Sunda. Mohon. Kinten naon ya kegiatan Bang Jul sadi dikena istilahnya dina rangka ngamulai budaya Sunda ieu urang taros eta gitu nya. Tah Bang Jul teh da kantos nya. Mohon. Sumpingan Getara Pasundan nya. Mohon. Ngobrol teh ramean geuning sareng. Mohon ya. Naon kabar teh grup teh? Awi Karuhun. Awi Karuhun. Pasukan Awi Karuhun. Di singkatan teh naon kabar teh? Pas kawirun. Pas kawirun. Nah, janten Bang Jul teh bagian dari Pas kawirun, pasukan Awi Karuhun. Berarti berhubungan sareng Awi tentunya. Mohon. Awi kaduruk teh gitu kamar teh. Mohon kan awi kaduruk, awi hidungnya kaduruk. Oh, di hidung kaduruk gitu nya. Ya. Oh, janten dina perawian lah, pengennya salah sawiosna pengennya itu dina Awi hungkul pengennya Bang Jul teh. Karena pami dina masalah Awi ieu Bang Jul. Mohon. Naon tah anu berhubungan dengan Awi anu hubunganna sareng budaya ieu lah Bang Jul di Petuni ieu teh naon tah. Mohon. Jadi dina Awi eta teh kan berbagai macam merenannya dina misalkan kemarin bikinan alat musik dina Awi asal wiwitan kan ya. Mohon. Wiwitan. Bade Bade kapungkurna mah acan modern kos sapertos ayeuna barunya kapungkur mah meureunan perang kempurung teh dina Awi misalkan urang teh kolot kapungkur mah meureunan diakalan oh ya sora naon dibikinkeun naon dina segala Awi. Jadi dikolaborasikeun dina karin di Kalempung dan Sambung Jabana. Terus seueur pisannya Bang Jul nya istilah nama instrumen anu didamel tina Awi perawian lah gitu. Seueur pisan. Terus Awi oge seueur nya macemna gitu nya. Eta teh biasanya si alat-alat teh dina hiji jenis Awi atau tapi memang benten-benten misalnya kanggo cemplung, celempung pada Awi ieu bisa karining mah Awi ieu. Naon we tah bentenna teh? Nya benten-benten nya. Benten-benten upami dina Awi mah bade Awi dina misalkan dina celempung Awi gombong. Celempung mah Awi gombong. Mohon kaituna mah da seueur sih dina Awi teh dan sajabana meureun dina Awi teh bade dibikinkeun naon dia da seueur sih. Mohon. Seulah berbagai macam Awi di urang mah gitu nya. Bang Jul nya. Tah Bang Jul mah spesialisasina dina perawian teh misalnya nyepeng celempung atau napi karini atau napi naon tah biasa. Celempung. Dina celempung nya. Celempung. Ternyata celempung teh eningal mah kami sapertos kenang gitu. Mohon sapertos kendang. Sapertos kendang. Mun fungsina oge sapertos kenang gitu. Kanggo naon istilah teh? Ngabangplakeun. Ngabangplakeun. Waduh bangplak. Waduh tingkeung.
nganggo celempung tah. Fungsina sapertos kendang. Berarti pamidina ieu mah perkusi apa gitu nya. Ya, Pamidina modern. Modern mah. Celempung. Aya celempung, aya karinding. kacapi, suling. Kacapi suling. Tapi kacapi ge aya tina awi oge nya bahanna teh. Serba tina awi karena memang Kapungur mah terbatas gitu nya. Bangnya seperti ayeuna kan biasa pabrikan lah nggak ada alat musik teh gitu. Nah Kapungur memang kalau orang Kapungur punya misalnya motekar namanya istilahnya tina awi ya ditakol disada kira aya nu janten celempung teh mah karinding suling kacapi jantan suling tah sulingnya kamarnya ningal teh sabaraha rupi gini nya muhun seueur aya anu kau ngawi aya nu nganggo dangdut rupi terus eta suling teh kan aya nu ningal teh anu genep liang natanya aya nu opat eta bentenna teh naon Bang aya nu genep aya nu opat opat ningal teh kamari di ieu teh benten iya misalkan anu genep anu misalkan eta teh dina nada suanten sareng deui nada nyurupkeun namun cik urang Sunda mah nyurupkeun dina opat tapi da sami bae sorana mah kitu saminya anu kan di Sunda mah daminati lada gitu nya berarti opat anu genep sami eta mah daminati lada upami dari segi naon istilahna mah tingkat kesulitan tah mempelajari anu anu opat sareng anu genep langkung ya nu mana tah Bang tuh langkung anu genep langkung tingkat kesulitan anu genep gitu nya nah tah biasa gitu tah Bang tuh misalkan apa anu genep teh kadang aya nu 7 aya nu 7 liangna teh aya nu dihandap anu lubang dihandap oge aya nu misalkan aya nu teu aya tinggal nu genep nu ieu hungkul aya nu rata tapi mah nambah nguping ya pami suling anu 7 terus lubang teh dihandapnya eta fungsina naon tah Bang sami bae misalkan aya nu teu diliangan misalkan anu teu diliangan makan langsung di luhur we nuhun amun upami ditekan mah misalkan dina sora nada tinggi biasa itunya jadi aya fungsina oge gitu nya lubang ketujuh betulnya lubang ketujuh aya nu dihandap eta mah perkawis suling bae teh nya naon deui tah instrumen nu sanesna Bang Jo suling karinding celempung kohkol ya termasuk eta nya mohon kohkol iya mohon padengarona eta nya padengarona eta kohkol teh tiasa ieu janten naon istilah mengiringi lagu oge teh eta teh nya aya nu tiasa lamun misalkan kohkol ieu teh upami lamun anu ayana calung lah sahabat salungnya kalau ada di takolan gitu nya mohon leres tah calung aya angkung oge nya Bang Jo nya dina awi teh nya dina awi tah terus abis teh kan kamari karinding kan ada abdi mah jalmi awam gitu nya kan pemain nguping santai paling teo eta teh sabaraha nada eta teh sami daminati lada oge nya sami ada katukan teng aya misalkan aya dina nada hiji nada dua nada tilu kana sanesna cuma masukkeun mengiringi lah mohon mengiringi eta mah teu pami hoyong diajar karinding kan sabaraha lami eta Bang pami tekun mah saminggon oge saminggon tiasa kami terah tekun niat hoyong biasa aja mohon jantan no kunci nu kayak nama niat pengennya terus niat mah pasti tekun gitu nya dan niat ya pengennya ante nganukur heureuy hungkul tau pami sapertos abi kan pami ninggal angklung ya salahnya angklungnya hiji angklung teh mung sanada gitu nya kan anu istilahna ieu do re itu mi gitu nya terus katos ninggal nu main angklung teh sapertosna di aya nu ngarahkeun gitu nya janten tiasa janten lagu tah janten lagu karena kada seueur eta mah deui nya tahu pami karinding tiasa kitu teu Bang Jo jadi anu hiji misalnya do anu ieu re terus janten keun ngajantenkeun lagu ku karinding tiasa oge nya anu karinding nu kieu padungdung ya karinding padungdung nya benten sih karinding tepak aya nu di kieu tah
Di naon eta teh? Disikat. Nah ieu teh sumurak. Nya nya. Lamun di kieu aya nu nya sok ngalani abi mah Asep Bancet. Asep Bancet. Nya ngantos jadi bangkong. Jadi weti janten. Janten benten-benten nya istilahnya mah cara mainkeun lagi benten-benten ya. Aya nu di ketuk kayak nu tadi naon Asep Bancet teh di nya anu di iyalah di kos-kos gitar gitu dah, digenjreng gitu dah. Oh ya oke. Ya. Memang katinggalna mah masih kirang ieu nya istilahnya mah kirang edukasi lah kanggo masyarakat awalnya perkawis karinding padahal kan karinding teh upami diekeun mah salah biasa naon ya janten booming gitu nya lah seni anu janten booming karena unik saur abdi mah gitu nya pomo upami aya ieu mah aya kesempatan di mana nganggo karinding biasa sapoe nganggo angkung teh janten ngalagukeun salagu full lah karinding kolaborasi gitu tah pangitan ke sanes waktos mah Bang Jul pangitannya sareng rekan-rekan urang naon istilahnya nya pintaunkeun pangitan nganggo karinding tapi biasa janten salagu pangitannya kelah udina waktos sanes mah urang ikeun lah perkawis karinding eta gitu. Eta Bang Jul teh tos sabaraha lami menggeluti perawian ieu teh ya. Perawi kaduruk, awi kaduruk lepat bae deh aduh. Amun bener. Kalau ieu teh sing aing si aing abi gitu. Ieu tos aya lumayan sih. Nuhun lumayan. Bertahun-tahun gitu. Ai nyampekeun bertahun-tahun mah henteu ngan cuman setahun ke atas gitu. Oh, langkung ke setahun gitu nya dina perawian teh. Tah nun. Dina eta dina awi. Selain dina awi, Bang Jul teh dina kesenian Sunda atau dina budaya Sunda teh daun deui tah Bang Jul. Mulai seni budaya debus. Kok debus oge Bang Jul. Terus dina debus tos lami tah Bang Jul. Tos lami alhamdulillah. Lami. Tos tahunan eta mah pangitannya. Mohon. Kapami debus eta Bang Jul. Diajar nyalira atau memang aya guruna misalnya diajar di mana atau misalnya? Oh iya, aya guruna. Memang aya guruna diajar gitu diajar. Lainna mah kan tos bertahun-tahun ya Bang Jul teh dina debus. Ieu mah urang ieu we pengalaman ya anu naonnya anu istilah nama tidak terlupakan ya tina dina debus tah misalnya aya pengalaman naon dah Bang Jul bade anu lucu anu kasirian anu kumaha lah misalnya mangga teh aya cerita naon nya ieu abdi teh kapan teh ngarannya pengalaman abdi jadi anu lucu gitu nya lucu lah ieu mah lucu pas abdi ngaraja gitu nya pas bubuka gitu nya tah eta hareupeun eta nu ngalewat tukang ieu naon tukang naon SS anu ieu teh anu kos kararotak tapi anu dipanggul tukang es dipanggul nya kahareup kieu abdi mah ngaraja teh SS nya mah kitu cabit buyar aja nya abdi teh buyar alah nah hajeuna jeung jero hate teh nah hate teh ngaraja teh aya tukang es mah nya rajana salah jeung nya namanya rajana salah ada perasaan da laras abi teh jadi dipanggil saha nu datangna tuh saha gitu nya abi teh bingung dipanggilna saha karuhun nu bijina tukang es sareng deui abi teh pas panamnya sok cegah uncalnya ieu teh non cegah uncal nya kan dina mainkeun badog teh sok ajelengan mohon nah abi basa di Ciwidey pas ngajeng pas digebros kan pas digebros abi pengalaman abi eta pas abi ngagajleng digebros da abi mah kan sok loloncatan wae nya berajeng-ajelengan gitu nya mainkeun badog kadang-kadang sok diputerkeun di badog teh nah meureunna duka aya nu ranggang gitu pasangna tereres. Jadi berarti itu di luhur panggung gitu di luhur panggung ngagobros eta. Pas ngagobros nya amuh cawe teh. Tapi da nya pengalaman gitu. Pengalaman anu ieu nya. Anu lucu eta nya. Lucu. Pengalaman naon deui tah Bang Jul dina salami ieu dina mintonkeun debus tah.
Oh. Oh. Reak. Oh reak, Mohon. reak, dog. Mohon. Mau tak kumaha tah pengalaman. Tah. Ieu mah ieu kitunya anu sasarangan sareng abdi kitunya. Mohon. Oh isan jadi batur lah ya nya anu ieu Sasarangan. mohon. Sami Saya itu mohon. Nah, pami eta mah meureunanya oh pan ieu teh dirajahkeun teh dilebetkeun atuh kumaha nya hikar hiburan teh dina karuhun. Nah didamangkeun ge nya ku pawangna oge. Mohon. Salah ngadamangkeun. Oh gitu. Salah ngadamangkeun. Kumaha tah? Ngadamangkeunna nu ieu mah kan kos jubah Arab teh. Mohon. Ngadamangkeunna teh eta rajah jadi rajah onta. Jadi raja onta. Nya anu etana teh beureunan tepung. Bingung kan Bingung. berarti. Nah hasilna ai abdi mah hasilna didamangkeun teh kuno pawangna ai Anu ieu mah? recangan mah ieu non raja onta. Bingung ya aya mah cenah naon ngadamangkeun ku bacaan onta kumaha ieu teh. Jadi nyeri awak abdi ge itu aduh teh pengai atuh berenang maneh teh onta. Ya rupa-rupa cak teh ka. Oh, jadi anu ngadamang teh sanes pawang anu biasana gitu. Nya sanes pawang nu biasa teh pawang onta. Janten lepan rajana gitu. Teh. Onta. Salah jampe Jadi nyari awak teh. nyeri awak geura. Nyeri awak. Bener. Aduh ampun si abi teh. Salah jampe lah. Terus sih tadi kan saya tanya orang ngobrol tadinya di pengkar teh ngobrol perkawis ieu ragaji tatah sana ya pengalaman perkawis ragaji Mohon. kumaha teh Bang Ju nur censau naon censau Senco mohon oh censau mohon kumaha teh ragaji benerna ragaji nya randa anak hiji ngahiji jadi hiji. alah Ya eta itu singkatanana singkatanna dina ragaji benerna dina ragaji mah eta nu misalkan nu zaman ayeuna modern lah. oh modern jantan Jadi debus modern gitu nya jantan menggunakan alat-alat anu modern cinso. mohon Pami ke di lemur mah peragi ngala awi kita deh. leres Nah, ieu mah meureunnan pintonan hiburan. mau dijantankan alat hiburannya Mau jadi janten alat hiburan kangge ngahibur. leres mohon Ya ampun para lu ndak sanes ngajago atau kumaha da. mohon Mung kuring mah meureun ngamu mulai seni budaya. leres Ai lain ku urang dek usaha deui. leres pisan lagi Nu penting mah meureunnan kuring teh meureun ngahibur, mohon nonton gitu. Meureun ngamu mulai seni budaya sih. leres tapi mengikuti zaman itunya Bang Jo nya gitu ko alat anu tradisional Ya. lumpur tapi oge nganggo alat-alat modern seperti saya tadi ragaji mesin palinnya Ragaji mesin cinso. tah debus eta teh kan ayo abdi da kantos tinggalnya Mohon. oge kan sensor tadi teh ragaji mesin dengan teh nganggo bor gini nya Mohon bor. mohon ternyata teh memang kumaha nya terus ningali teh kan sok getihan gitu ya Mohon. getihan teh memang nyeri tapi kumaha eta Bang pas menuju getihan gitu Benten Mohon. aya pamilina debus mah gitu. Mohon. Aya debus basah, aya Debus debus basah teh. kering. mohon Jadi misalkan dinu aya nu debus misalkan getihan atau Mohon. kumaha eta namina debus basah. debus basah gitu Jadi, kan ka getihan mah dibahasakeun disilokakeun meureunna saseukeut-seukeutna bor meureun Mohon. teh saseukeut omongan manusia kan nganyerikeun hatean. aduh Kudu dijagi. terus teh tapi sanur bor mah saseukeut-seukeutna oge di matak diri hate ka batinna aya letah mah nya Mohon. seukeutna teh biasa di ka Nyeri hate teh kana mana gitu nya. eta jangan silokan oge sinalur ku bor diborkeun kana ilat letah teh atuh Bang Jo mah di tanah ieu keun suaros janten eta teh nya tadi Mohon. janten renungan paling Renungan. tuh bor mah ngalukai ge letahna wungkul gitu nya dugi ka ieu ge teu dugi ka manah gitu Mohon. letah mah tidak bertulang gitu nya Nah, eta laras. sok rakeut teh kan dugi ka manah gitu Mohon. kayak mau tanah ge dugi ka sawara dinten gitu nya Mohon ya, dugi suara ka dinten.
makan tidak enak, tidur tidak nyenyak. Aduh, durian. Alah. Durian cenah tuh, lur. Ternyata enam debusnya tadinya memang kantos memang abdi kantos ngebahas perkawis debus basah debus kering memang seueur kami kantos nyarbikinnya pas begitu debus nah cenah eta mah bet ketihan kantos dibahas nah debus gagal tapi naon gitu ternyata memang aya debus basah teh gitu nya Bermacam-macam lah. mohon menten ada aya sabaraha rupi gitu nya tina debus oge Benten kan anu ninggal anu terang pemahaman mah cenah. Udah salah kaprah teh apa mikiran teh mohon sebelum menjelaskan tapi anjeuna terus salah menyimpulkan pas ya menyimpulkan teh ya. pikiranna teh tabayun cenah istilah budak ayeuna mah da tabayun tadi taroskeun pamitu terang teh ulah langsung menyimpulkannya harus nah gitu seperti gitu teh terus dijelaskeun mah pangitan Lampung ieu nya Mohon Lampung Pawas oh iya kita debus basah ieu debus kering gitu nya mohon lain lah Bang Jul teh upami ieu mah da sami nya rutin oge nya upami mintonkeun atraksi teh panggilnya sami rutin di Gasibo ge pengen rutin sareng rencana sanesna tah salami upami di Gasibu tah aya pengalaman unik naon tah Bang Jul salami di Gasibu eta upami di Gasibu mah si anu bogoh lah sia tuh kade ibu-ibu anu gaduh wanoja ulah sih ka Gasibu upami kitu mah si anu bogoheun ka Bang Jul si anu bogoh gua nabi cenah kenalan senan nami teh saha ca abi teh Asep naon ha nya cak abi Asep Bancet Banar Bangkong Asia apa asep geureuy wae atuh hoyongna naon cak abi teh hoyongna naon naon kalau I love you mah dijawab ke I love you too gombal oge nya Bang Jul teh ditaros ih kamu mah Imas ya gitu sanes Nia Imas pas digentos aya panjanganna Imas ya Allah cantiknya aduh bisaan ngarayu namanya si Bang Jul mun teh cek saya sok banyak lah panglaena kena memang gitunya aya urang resep banyak mohon resep banyak gitunya jadi pemilik Gasibu mah pengalaman teh tanya seueur bogohnya mohon gaduh iya rupiah nama gaduh fans sendirinya mohon setiap ya teh acara permintaan ada tapi biasanya upami eta kantos ka mana wae Bang Jul atraksi eta mintonkeun eta abdi pas nguriling terus ngurulingnya ka mana-mana di kapah udang mohon paling tebih tadi mana Bang Jul abdi paling tebih teh di Siantan teh di mana Bang? Siantan Kalimantan di Kalimantan ya, di Siantan dina acara naon eta Bang di Kalimantan memulai budaya di hajatan di ulam di ditu memang di dituna orang Sunda gitu anu ngulemna atau memang orang itu mohon jadi orang Bandung nikah sareng orang Kalimantan ulem hoyong budaya Sunda dikolaborasikan sareng budaya Kalimantan mau jadi di Kalimantan ge aya anu mintonkeun oge tapi di Kalimantan anu di ieu keunana Bang sami sih sami sapertos debus oge gitu mah saja bari mohon mun benten nami wungkul paling di Kalimantan itu tah lur nama kieu Bang Jul kan Bang Jul tos selaminya malang melintang lah istilahnya di dunia debus ieu no di dunia seni di budaya Sunda ieu itu kan aya pesan-pesan naon Bang Jul kanggo barudak urang ya anu nuju naronton nya kangge anu di bumi atau anu naronton ngarananya pesan-pesan di abdi mah tong era lah ngomong oleh seni budaya Sunda mah urang cicing di tanah Sunda gitunya tong era makanya orang cicing di tanah Sunda ngomong oleh budaya batur cing era lah makanya
sakit we di pusat mah. Aduh. Pusat nalur. Eta cara pesan-pesan di pusat nalur di Bang Jul. Rupina mah sakit heula Bang Jul. Tapi ada ieu nu bade dugi. Oh. Kami Tah. bade diajar yang sasarangan mangga. Linggih meureunanya yang sasarangan diajar mah. Di Sadu di Padepokan Pasanggerahan Paduraksa Soreang. Nya gitu. Sakait jadi tinggal ieu we dongkapan we kitu nya. Oh. Itu noh yang diajar tuh Oh. biasa sumping ka Pasanggerahan Paduraksa Soreang. Oke. Kontak Bang Jul teh sawios di-share ku abdi di Mangga, ieu, mangga. ka dulur-dulur Siap. teh sawiosnya. Mohon. Oke, sih nu WA anu ieu teh sawios. Neng Wios. Imas yang tadi teh. Bulan? Oh, eta mah jangan dulu. Jangan dulu. Manggi nonton. Oh. Ulah dibuka eta mah. Oh. Nah gitu itu nalur anu hoyong diajar sasarengan sareng Bang Jul biasa sumping ka Pasanggerahan Paduraksa Soreang. Kayak nomor kontakna di cantumkeun di deskripsi. Mohon. Harupina cekap sakitu hatur nuhun Ya. Bang Jul tos sumping di Citra Pasundan. Tah urang ge ieu nuju di Kampung Bambu. Lur. Telesan sareng Bang Jul ngobrolna terus seru nya ngobrol tadi sareng Bang Jul. Ya. Tapi masih kirang keneh rupina mah ke pami ieu mah ya di part-part berikutnya orang ngobrol deui sareng Bang Jul. Langkung bodor deui da. Aslinya mah Bang Jul teh ngabodor cenah. Mohon. Tapi enak mah kirang. Kirang ya ieu da. Ieu nya punten pisan gitu. Nya saper deui gitu. Ya lur. Gitu tah. Oh, pokoknya mah lur. Kopi lah lur. Sampai teu panik. Kopi cenah lu supaya Mohon. panik. Aduh. Sarupina mah cekap sakitu kebersamaan Mohon. urang di Citra Pasundan simkuring Benfica sareng Asep keok Asep keok. Bang Jul gitu. sareng Bang Jul hatur nuhun waktosna tos nonton di Karengse. Itu penting Mohon tong hilap berenanya Mohon. di subscribe, komen, jangan lupa nyalakan loncengnya dan share sakitu. Share sebanyak-banyaknya. Banyak-banyak. Hatur nuhun pina mah sakitu anu tiasa kapiatur. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rampes.